الظاهرة والباطنة قديما وحديثا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Para hadirin anu pesim kuring dipehormat, alhamdulillah Allah masih maparinan, masih ngayugakeun ka urang sadayana umur kalayan ieu umur tiasa dieusian ku urang sadayana ku amal soleh. Urang sadayana aya semangat pikeun ngeusian ieu umur ku amal soleh pedah urang sadayana terang bahwa engke nalika urang sadayana dihisab diantawis nu bakal ditaroskeun ka urang sadayana ieu perkawis umur nepi ka saepna umur datangna ajal ka urang sadayana ieu umur teh dieusian kunaon. Maka supados urang sadayana tiasa mempertanggungjawabkeun ngeunaan umur, maka alhamdulillah urang semangat pikeun ngeusian ieu umur ku amal soleh. Nu salajengna rahmat miwah kasalamatan mugia salamina dihaturkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdillah, getilap ka kulawargina, ka para sahabatna, oge ka sadaya tabiin atau tabiin, oge umat-umat anjeunna anu istiqomah ngajalankeun sunnah-sunnahna. Para wargi sadaya nu pesim kuring dipehormat, sakedik ngemutan terkait sinareng sasi Rajab anu nuju kaalaman ku urang sadayana. Sering didugikeun tangtosna ku para muballigh rehna sasih Rajab teh kalebat ashurul hurum, pirang-pirang sasih anu dimuliakeun. Aya pesan ti Allah dina surat At-Taubah ayat 38 kaitan sinareng bulan anu dimuliakeun di antawisna sasih Rajab. Allah pesan ka urang sadayana ngangge kalimat fala tadlimu fihinna anfusakum. Umat aranjeun ulah rek ngazolim kana diri aranjeun dina khususna sasi Rajab oge bulan-bulan anu diharamkeun. Kumargi kitu urang kedah sadar tiap aya dina sasih nu diharamkeun, sasih anu dimuliakeun, bahwa urang teh nuju salik dina eta sasih tur urang sadayana justru diwagel secara hahajaan milampah kazaliman. Balikta ieu sasih teh kedah dieusian ku urang sadayana ku pirang-pirang amal anu soleh. Margi nilaina dilipat gandakeun benten sinareng sasih-sasih anu sanesna. Tangtosna sanes sasih Rajab hungkul umumna sasih nu dimuliakeun anu tilu berurutan salah satun mutawaliyatun ti kawit Dzulqa'dah Dzulhijjah sinareng sasih kahiji nyaeta Muharram. Upami Rajab mah mencil kahalangan ku dua Jumadil awal, Jumadil akhir atau nabi Jumadil ula, Jumadil akhir, Jumadil sani.
Para wargi sadaya nu kusim kuring dipihormat neraskeun masih bab wudu anu tos didugikeun teh tentang kaayaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam engke di akhirat aya tapak wudu anu moncorong eces katingalna. Tina anggota wuduna teh nebrak cahayaan sakumaha hadis ti Abi Hurairah riwayat Imam Muslim. Kalebat utas didugikeun teh kaitan sinareng nalika urang sadayana ngawasuh anggota wudu kedah dipayunkeun teh anu palih katuhu. Ayeuna majeng hadis ka-43 wa anil Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawaddoa famasaha binasiyatihi wa 'alal imamati wal khuffaini. Terus tanya wa anil Mughirah bin Syu'bah sareng hadis katampi ti al Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah ngaridoan ka anjeunna, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam salarasna nabi sallallahu alaihi wasallam tawaddoa nabi parantos wudu famasaha teras anjeunna ngawasuh punten musabnya fama saha teras anjeunna ngusap binasiyatihi kana munanana binasiyatihi kana munanana wa 'alal imamati sareng kana imamahna sorbanna wal khuffaini sareng kana dua sapatuna wal khuffaini sareng kana dua sapatuna akhrajahu tos ngaluarkeun kana ieu hadis Muslimun Imam Muslim. Wa an Jabirin sareng hadis katampi ti Jabir radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah ngaridoan ka anjeunna. Radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah ngaridoan ka anjeunna. Fi sifati hajjin Nabi sallallahu alaihi wasallam ngeunaan sifat ibadah hajina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi sifati hajjin Nabi sallallahu alaihi wasallam ngeunaan sifat ibadah haji Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi parantos sasauran ibadahu aranjeun kudu ngamimitian bima ku perkara bada'a nu parantos ngamimitian Allahu Allah bihi kana eta bihi ku eta perkara ibadahu aranjeun kudu ngamimitian bima ku perkara bada'a nu parantos ngamimitian saha Allahu Allah bihi ku eta perkara akhrajahu tos ngaluarkeun kana ieu hadis An-Nasa'i Imam An-Nasa'i hakada seperti kieu bilafdil amri kalayan ngangelafad parentah bilafdil amri kalayan ngangelafad atanapi redaksi parentah wa huwa sareng ari ieu hadis inda muslimin numutkeun Imam Muslim bilafdil khobari kalayan ngangelafad berita bilafdil khobari kalayan ngangelafad berita. Cakap dua hadisnya kurang dihandai.
Wa 'anil Mughirah bin Syu'bah sareng hadis katampi ti Al Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah ngaridhoan ka anjeunna, annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam salarasna Nabi sallallahu alaihi wasallam tawaddoa ada anjeunna parantos wudu famasaha teras anjeunna ngusap binasiyatihi kana munanana wa alal imamati sareng kana sorbanna wal khuffaini sareng kana dua sapatuna. Akhrajahu tos ngaluarkeun kana ieu hadis Muslimun Imam Muslim. Wa an Jabirin sareng hadis katampi ti Jabir radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah ngaridhoan ka anjeunna, fi sifati hajjin Nabi sallallahu alaihi wasallam ngeunaan sifat ibadah hajina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Nabi parantos sasauran, ibadahu aranjeun kudu ngamimitian bima ku perkara badaan parantos ngamimitian saha Allahu Allah bihi ku eta perkara. Akhrajahu tos ngaluarkeun kana ieu hadis An-Nasa'i, Imam An-Nasa'i hakada saperti kieu hadisna bilafdil amri kalayan redaksina lafadna parentah. Wa huwa sareng ari hadis inda Muslimin numutkeun Imam Muslim bilafdil khabari kalayan ngangge lafad ngangge redaksi berita. Wa anil Mughirah bin Syu'bah hadis katampi ti Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah ngaridhoan ka anjeunna, annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam salasna Nabi sallallahu alaihi wasallam tawaddoa anjeunna parantos wudu famasaha tas anjeunna ngusap binasiyatihi kana anggunana wa ala imamati kana luhur sorbana wal khuffaini sareng kana dua sapatuna. Akhrajahu Muslim parantos ngaluarkeun kana hadis Imam Muslim. An Jabir bin Abdullah sareng hadis katampi ti Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah ngaridhoan ka anjeunna, fi sifatil haji Nabi sallallahu alaihi wasallam ngeunaan sifat ibadah haji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala parantos sasauran Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibada'u aranjeunna kudu ngamimitian bima kana eta perkara badaan parantos ngamimitian Allah bihi kana perkara. Akhrajahu parantos ngaluarkeun kana ieu hadis An-Nasa'i, Imam Nasa'i hakada saperti ieu hadisna bilafdi kalayan nganggo lafaz al-amri parentah wa huwa sareng ieu hadis inda Muslim numutkeun Imam Muslim bilafdil khabar kalayan nganggo lafaz atau nabi redaksi berita. Para wargi sadayana, ieu hadis teh katampi ti Al Mughirah bin Syu'bah. Anjeunna nyarioskeun wuduna Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Dirinya aya kalimat annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawaddoa. Nabi teh wudu, nalika nuju wudu teh ngusap munanana sareng ngusap kana imamahna sareng kana dua sapatuna. Itu rupina secara tarjamah oge tos pada mafhumnya, tos kahartos gitu. Tapi peryogi dijelaskeun teh ieu terkait sabaraha halnya. Upami munan mah tos mafhum, terus teh aya deui imamah. Ari imamah teh di urang sok dihartosan sorban ya, tapi sorban teh anu panjang tur sok dibulenkeun kana mastaka, bahkan sanesa kadar kana mastaka aya oge anu duwikeun ka ngabeulit kana anu teh beuheung nya kana tengek ka dieu. Biasa rupina kurang katinggalah sapertos nu biasa dianggo model ku para mujahid-mujahidnya yang dipengkerkeun ka dieu terus dibeulitkeun ka dieu. Itu imamah. Ari di urang mah disebut imamah teh sorban nya anu digaplekeun dina tak-taknya. Jadi dibulenkeun dina mastaka naon istilah bahasa Sunda teh udeng nanti udeng katanya. Para wargi sadayana Nabi wuduna teh ngusap kana mun-munan sinareng imamah, berarti ieu teh tuntunan nalika pami wudu ngangge imamah kitu nya, ngawa imamah. Kumaha teh pertama munanana heula diusap gitu. Tos munanana disampurnakeun kana imamah. Jadi gambaran misalnya upami ieu imamahnya. Imamah gitu. Urang teh nyanak cai terus diusapkeun kana mun-munan gitu. Mun-munan teh kan ieu nya, mun-munan gitu kan ieu. Tapi imamana teu dilaan. Imamana teu dilaan gitu nya. Dikodok lah, dikodok gitu. Tah engke tos beres ngawasu ngusap kana mun-munan sampurnakeun gitu nya. Diusap si imamah. Tah kitu praktekna teh. Tah terus nu salajengna upami ningadina hadis nu sanes aya hadis ti Amr bin Umayyah di dinya mah justru hadisna teh tanpa ngangge kalimat mun-munan gitu. Hadisna teh kieu Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saur Amr bin Umayyah abdi teh ningal Rasul sallallahu alaihi wasallam masaha ala imamatihi wa huffaihi. Nabi teh ngusap kana imamahna sinareng kana dua sapatuna. Tah janten dina hadis anu nembe mah justru henteu aya kalimat ngusap heula mun-munan. Dia upami urang nganggo imamah itunya kumaha wuduna usap we imamahna kita. Upami isi kerudungna. Janten ieu teh khusus kerudung kanggo istri. Aya hadis ti Ummu Salamah nya, janten Ummu Salamah teh kantos wudu anjeunna nganggo kerudung gitu. Diusap we kerudungna nya. Di mana ieu teh itunya tentuna para wargi sadaya di tempat-tempat gitu anu ieu tempat teh terbuka, anu teu mungkin urang muka kerudung. Misalna di tempat umumnya pas rek wudu teh pameget ge aya di dinya teh
anu sanes mahram nya upami dibuka panginten kerudungna naon konsekuensina orat katinggal nya kan haram ari orat katinggal kumaha carana wudu we kitu nya bari nganggo kerudung diusap we kerudungna gitu para wargi sadayana. Teras kumaha upami peci nyamuk sama dia kieu lah teh nu kapenaku simkuring ulama benten-benten pendapatnya janten aya nu nyebatkeun cenah teu kenging peci mah gitu. Jadi lamun ngangge peci ahlaan we rek wudu mah gitu. Naon margina masalahna teh gampang mukana kan benten ari imamah kan di bulan-bulan gitu. Mun dilaan meureun ke masangkeunana lila deui gitu. Tapi aya deui justru ulama madhab Hambali mah walaupun sakadar peci gitu nya, sakadar peci pami wudu teh tiasa diusap. Begitu para wargi sadayana ngeunaan maksad hadis anu nembe. Teras nu katiluna wal khuffaini nu diusap ku nabi teh khuffain dua sapatu. Oke bakal aya bab khusus para ibu para bapak babu masil khuffain bakal aya bab khususnya. Intina kieu dina Islam aya keringanan nya kanggo urang sadayana. Pami khususna nuju sapar bahkan ke bab ngusap sapatu mah sanajan mukimnya sanajan teu nuju sapar aya kenging ngan waktosna unggul anu nu benten upami nuju mukim mung sadinten sawengi nya kengingna ngusap sapatu tiap wudu teh upami nuju musafir mah 3 dinten 3 wengi nya engke aya bab khusus ngeunaan eta ngan justru para wargi sadayana dina bab khuffain teh aya syarat-syarat anu berlaku dina lebah ngusap sapatu mah nya. Naon syaratna teh kahiji pas nganggo sapatuna dina kaayaan suci dina kaayaan gaduh wudu. Urang teh berangkat misalna rek berangkat wudu heula gitu nganggo sapatu tangke di perjalanan nalika urang prayogi wudu deui kitu nya maka sapatuna teu kedah dibuka pas wudu teh usap we bagian luhurna. Syarat nu kadua nu kumaha sapatuna teh anu sanes nu katutupan mumuncangan ku eta sapatu gitu nu katutupan mumuncangan gitu berarti lamun sapatu anu teu nutup mumuncangan eta mah teu berlaku diusap upami wudu. Kumaha upami nganggo kaos kaki nya disalametkeun teh ku kaos kaki eta disalametkeun teh ku kaos kaki. Kaya bab khusus para wargi sadayana. Teras nu diusapna teh nu mana? Luhurna handapna. Luhurna we gitu. Jadi gambaran upami ieu sapatu pas wudu teh diusap luhurna. Ulah ke cuk urang teh dan kotor teh handapna ieu teh. Pan saur Ali nya, saur Ali ari agama mah diukurna sanes ku akal nya. Lain kudu kaharti jeung henteuna agama mah ngan patokanana ieu teh aya dalilna teu ieu teh aya dasarna teu ti Allah jeung ti Rasulna sanajan teu kaharti. Lamun agama meureun kudu kaharti ku akal tangtosna bagian handap sapatu nu leuwih utama pikeun diusap atawa diwasuh tah kitu nya da eta nu kotorna. Begitu para wargi sadayana sakali deui engke bakal aya bab khusus ngeunaan ngusap dua sapatu. Akhrajahu Muslimun, ieu hadis teh dikaluarkeunana ku Imam Muslim.
Saperos kitu maksudna. Lajeng hadis anu ka-44 hadis ti Jabir radhiyallahu anhu fi sifati hajjin Nabi sallallahu alaihi wasallam ieu teh berkaitan sinareng sifat ibadah haji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para wargi sadayana kumaha tuntunanana dina ibadah haji teh katangtos panginten sepintas urang teh bakal naon bakal narosnya naha bab haji aya dina bab wudu gitu. Bab haji aya dina bab wudu. Tah ieu teh sepintas bakal bingung nya. Tapi ieu teh aya hal anu memang kurang sadayana can kahontal nya, can kahontal. Kumaha maksudna tinggal heula kalimatna. Qala Rasul sasauran ibada'u bima bada Allahu bihi. Sok mimitian ku perkara anu ku Allah dikumaha dijadikeun mimiti gitu. Ari bab haji teh para wargi sadayana diantawisna aya ibadah sa'i nya. Di mana sa'i teh di Safa sinareng di Marwah nya. Dina surat Al-Baqarah ayat 158 bab haji. Ayat menyebutkan kieu innas Safa wal marwata min sya'airillah. Hartosna salaresna bukit Safa sareng bukit Marwah eta teh sabagian syiar agama Allah. Eta teh aya panjangna nya, panjangna non terasa teh hilap deui. Saudara. Faman hajjal baita hadis ayat nanti salajengna faman hajja saha jalma anu ngalaksanakeun ibadah haji al baita ka baitullah awi i'tamara atanapi umroh fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima teu dosa tawaf sa'i antara Safa sinarang Marwah. Urang dugikeun heula kieu. Nah, bet aya kalimat fala junaha. Teu aya dosa lamun tawaf di dinya. Nah, berarti ieu teh aya panyabab. Naon panyababna? Para sahabat teh kantos ngarasa teu geunah manah sa'i tawaf di dinya. Naon sababna? Sabab baheula di zaman jahiliyah kitunya antawis bukit Safa sinareng Marwah teh aya berhala-berhala nu ditempatkeun di dinya. Kitunya. Jadilah katakan mun di urang mah tempat panunaan patung gitunya. Tempat berhala baheulana anu dipake musyrik ku jama-jama anu musyrik. Gitu. Dipake syirik ku jama-jama anu musyrik. Berhalana tos teu aya, teras teh aya parentah di dinya pikeun sa'i jeung tawaf. Para sahabat teh manahna teh asa teu pas kitu nya. Ieu teh baheula teh urut tempat musyrik gitu. Baheula teh aya berhala di dieu, nah cenah kudu ibadah di dieu. Lungsur ayat nu nembe. Kitu nya, Safa jeung Marwah teh sabagian syiar agama Allah. Teu dosa lamun jalmi tawaf di dinya, boh tawaf haji atanapi tawaf umroh. Kitunya. Para wargi sadayana naon kaitan sinareng wudu kaitanna teh tartib. Jadi tartib dina wudu teh dikiaskeunana kana ibadah haji.
mata hadis tentang ibadah haji ibda'u ma bada Allahu bihi ditempatkeun dina bab wudu. Naon ari tartib teh? Mayunkeun anu disebatkeun di payun, maneurikeun nu disebat paneuri. Tawaf di Sofa jeung di Marwah dina Al-Qur'an nu disebat naon heula? Inna Sofa. Berarti ti bukit Sofa mimitina. Itunya ka mana? Wal Marwata gitunya. Tah teras urang kembali deui kana naon? Kana hadis-hadis tentang wudu, ayat-ayat tentang wudu nyaeta dina surat Al-Maidah ayat kagenep. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah fagsilu wujuhakum. Hartosna hei jalma-jalma nu iman mun anjeun nangtung rek ngalaksanakeun salat fagsilu wujuhakum kumbah tah wajah aranjeun. Naon heula nu disebat? Wajah kitu nya. Sekali deui upami dina tawaf mah antara Sofa jeung Marwah nu disebatna teh bukit Sofa heula, berarti mimitian ti dinya. Dina wudu nu disebatna fagsilu wujuhakum, berarti nu kahiji tartibna urutanana wajah heula kitu nya diwasu. Teras wa aidikum dua panangan nepi ka dua sikuna. Tos eta wamsahu biruusikum diusap mastakana ku cara ngusap nu parantos dijelaskeun. Wa arjulakum terakhirna ngawasuh sampean nya nepi ka dua mumuncangan. Tapi engke dina praktekna di aya nu sampean teh diusap. Aya nu diusap katanya. Eta mah dina bab domirna cenah. Aya pembahasan panjang geunaan eta. Ahlus sunnah wal jamaah sepakatnya sadayana bahwa sampean mah dikumaha diwasu sanes diusap. Takumargi urutanana kitu berarti dina wudu teh kedah tartib, ari tartib teh berurutan gitu nya. Ulah kieu dibalikeun misalna sampean heula teras rarai wajah paneuri teu nyunah katanya. Para wargi sadayana tinggal deui hadisna ibda'u bima bada Allahu bihi, dan sakali deui dina bab tartib kitu dina bab wudu teh dikaitkeun sinarang ibadah haji, salah seos ibadah anu memang ieu teh janten naonnya cita-cita setiap jalmi nya. Dan kadang jami sok hilap para wargi sadaya hilap naon ari angkat ibadah haji teh tangtos nu dipikahoyong teh ganjaranana nya. Naon ganjaranana teh al hajjul mabruru laisa lahu jazaun ilal jannah. Nu ibadah haji mabrur teu aya balasanana iwati surga. Nah bet hoyong ibadah haji eta dahayang surga gitu. Tah salaresna upami tujuan hoyong ganjaran ibadah haji keur nu teu acan mampu aya solusina. Naon solusina teh seueur amal-amal anu ieu amal teh sami sinarang ganjaran ibadah haji lamun amalna dilakukeun gitu. Teu nya. Sehingga dari kanggo jalmi muslim akan kedah naon? Kedah cerdasnya hiji amal teh ye can mampu ngalaksanakeunana berarti kedah ngemut-ngemutna kieu amal naon gantina kitu nya bari ganjaranana mah sami saperti eta amal gitu. Ibadah haji teh kalebat ibadah anu ngaluarkeun biaya ageung. Tak dina ayatna ge manis tatoa ilaihi sabila keur nu mampu nya. Berarti nu teu acan mampu mah teu keuna ku kawajiban. Sok sanaos kalimat mampu di dinya teh cakupanana seueur nya.
awakna sehat kitunya aya kendaraanana kalebet aya ongkosna ngan awak teu sehat mampu teu awak sehat kitunya teras teh ongkosna aya ngan kendaraan teu aya mampu teu teu mah nya kaditu urang teh rek kana ojek gurunya gitu eta napi rek mapah eta mah nekat begitu mah nya. Para wargi sadayana dina Islam kanggo jami-jami nu teu acan mampu aya solusina nya. Non solusina teh muka hiji dina hadis teh kieu saha jalma cenah anu saatos salat subuh nya calik di masjidnya teras zikir ka Allah calik di masjidna lain ngabako lain ieu mengajaran tuh di masjid atau salat subuh nepi ka isuk-isuk bari arudud atuh bari ngarariung ngarobro sanes bari zikirnya tangke tos panon poe biji salat heula 2 rakaatnya maka ganjaran teh seperti ganjaran ibadah haji gitu. Ngan untung sanes wajib ya nya. Dan tangtosna lamun urang kabita ku ganjaranana kedah kali-kali mah nya keur ngahontal ganjaran ibadah haji. Nu kadua naon? Nu kadua nama ieu para wargi sadaya wudu di bumi ya. Di upami bade salat berjamaah ka masjid eta sunnahna wudu di mana? Di bumi. Jadi angkat ka masjid teh tos gaduh wudu gitu. Sahajama nu kaluar ti bumi na rek salat berjamaah dina kaayaan mutatahhiron kitu nya. Mutatahhiron teh dina kaayaan suci gitu. Maka ganjaran teh seperti ganjaran ibadah haji anu muhrim. Dina sarah hadis disebutkan anu muhrim teh nyaeta anu kamilu ajrihi anu sampurna cenah ganjaranana. Itunya. Jadi urang teh ulah sakadar hoyong ngalaksanakeun ibadah haji. Jadi cita-cita jadi emutan gitu nya. Sementara urang teh can mampu pilari amaliyah anu ieu amal teh ganjaranana seperti ganjaran ibadah haji kan lumayan teh naon lumayanna rupina mohon teu ngaluarkeun ongkos terus teh kabedag imah ku sadaya jalmi kitu nya kabedag ku sadayana jalmi eta para wargi sadayana ngeunaan ibadah haji. Atosnya 2 hadis insyaallah ke hadis ke-45 para wargi sadayana masih kene asa sabaraha hadisnya kapayuna tentang bab wudu tandingan bab ngusap 2 sapatu teh saatos bab wudu langsungnya engke aya langsung khusus bab ngusap sapatunya. Para wargi sadayana mudah-mudahan anu didugikeun anu diaos urang sadayana ieu teh sanes sakadar janten ibadah tapi janten oge ilmu anu manfaat tur tiasa dilarapkeun dina kahirupan urang sadidinten tur insyaallah nu bakal janten buktos kanggo urang sadayana ke di akhirat bahwa urang sadayana parantos ikhtiar nyiar pangarti ngalap pangabisa keur ngalengkepan dalil nya ngadasaran amal ibadah anu dilakukan ku urang sadayana. Hatur nuhun kana perhatosanana subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.